Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sirru abaakum wa tasirru abnaukum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para santri dan santriwati, di dalam Islam itu dikenal dengan istilah ujian. Ujian di dalam Al-Quran itu oleh Allah diberikan dengan beberapa tahap. Pertama, ada yang disebut dengan musibah. Yang kedua, ada yang disebut dengan fitnah. Yang ketiga, ada yang disebut dengan bala. Yang keempat, ada yang disebut dengan wabah. Dan yang kelima, ada yang disebut dengan imtihan. Jadi imtihan itu adalah bagian dari ujian. Cuman ujian dalam Quran ada beberapa macam. Jadi kekieu punya ya. Lamun ayeuna murang kalih tampil nuju dina imtihan, ieu teh nguji naon? Ieu teh ujian naon? Tong disamikeun saran Allah masihan musibah. Walaupun musibah itu juga ujian, tapi begitu anak tampil di depan, itu ujiannya berbeda dengan ibu bapak ketika oleh Allah diberikan musibah ataupun oleh Allah diberikan satu ujian ataupun satu kejadian. Kenapa? Karena nanti dari hasil ujian ini akan melahirkan manusia seperti apa, begitu. Jadi kita benten-benten Pak. Contoh kieunya ya, tah beres ayeuna ku Allah diuji ku musibah Covid teh urang jadi naon, Bu? Kenapa? Karena tidak setiap orang yang kena musibah itu hasilnya jelek. Malahan aya jami di pasihan musibah teh beres musibah anjeunna janten unggul. Contoh, ada orang Bu ya, dia kena musibah, kemudian dia berdoa, Allahumma azurni fi musibati wa khluqni khairun minha. Dulu ada seorang perempuan, dia istri dari seorang sahabat ditinggalkan mati oleh suaminya. Itu musibah namanya. Tapi begitu datang kepada Rasulullah, dia bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan musibah yang aku terima ini?" Katanya, "Saya memiliki 12 anak ditinggalkan oleh suami ketika dia perang." Kata Rasulullah, "Ya doana sudah bacakeun, Allahumma ajurni fi musibati wa khluqni khairun minha." Beres masa idah, perempuan itu datang lagi kepada Rasulullah. Setelah beres masa idah dikawin oleh Rasul. Nuk itu disebut teh musibah tapi beresna janten positif. Kartos Bu, sok hiji deui urang contohannya. Kamari simkuring syukuran anjeunna icaran cirengna online dugikeun ka Brunei, Malaysia, Brunei, Singapura. Ngobrol, Pak Ustad, alhamdulillah abdi teh senang. Ku ayana corona, usaha abdi jadi lancar. Dan wujud aya corona mah abdi teh usaha teh senang bangkrut wae. Begitu ayeuna aya corona, abdi lancar. Matak dina sambutanana teh ngadugikeun kieu, terima kasih corona kitu. Nya. Nah asing teh nganuhunkeun ka corona, mun da abdi cenah usaha, biasana mah repot abdi teh cenah. Kamari mah aya Covid cenah alhamdulillah, cenah abdi mah. Matak didoakeun cenah corona cing panjang umur gitu. Ya. Apa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Kuncinya adalah satu, ujian yang diberikan oleh Allah itu tidak setiap ujian itu, kalaupun musibah itu kena kepada kita, tidak semuanya itu negatif. Tidak semuanya negatif. Cuman yang harus kita paham adalah bagaimana hasil daripada ujian itu. Nah sakitu deui Bu nya ya Pak. Ieu ge kusim kuring sambungkeun ya jeung imtihan ke. Sabab engke wengi ibu bakal ningal murang kali nya. Bapak ibu bakal ningal murang kali lalajoan karunya. Naon sababna? Latihanna lillah ieu teh. Ke hanes ayeuna latihan lillah tempo geur eueuh nu lalajoan karunya baru nya. Sok lalajoankeun bae lah sok bentrok di Persib ge Pak. Paksakeun we ningali budak. Sabab naon budak atoh di lalajoanan. Kamari simkuring imtihan di mana ya? Aya murang kali Bu, maca kuliah ayyuhal kafirun. Eta tingali. Kuliah ayyuhal kafirun satengah jam teu kapangih lakum didukumna. Hapeun we budak wala antum, wala ana. Padahal di imah teh lancar budak teh eta teh. Nah begitu tampil eta nyangan lakum didukum teu kapangih satengah jam.
indungna teh dihandap teh kakarot atuh da ngamak, di imah lancar dina panggung jadi teu lancar, di polototan. Ceuk budak sok mama kaluhur atusna. Indung nggak dititah kaluhur ku budak, Pak. Akhirna ceuk mah mama mah teu bisa, atusna molototan kapi. Da hese atuh lakung dinukungna teu kapangi ku. Ternyata setengah jam, untung aya tukang cilok gigireun panggung. Cek tukang cilok teh jang lakung. Tukang cilok kapangina lakung dinukung eta. Setengah jam dia begitu, biarin aja, nggak perlu dipolototin. Kenapa? Namanya juga imtihan. Imtihan itu menguji kemampuan mental dia. Lain nguji kapinteran imtihan mah, nguji mental. Nah kuat tuh. Kayaknya wengi, kayak bisa aya budak tari, bisa salah gerak, kuduna kakulon, mainnya kawetan, antep tong disenserikeun. Kan bae, sabab naon bisi budak nunjuk ibu, sok mama kaluhur sana. Ibu siap teh bapaknya. Kenapa? Karena pada prinsipnya adalah bentuk apapun yang Allah turunkan kepada kita itu tidak lepas dari ujian manusia itu. Pertama adalah musibah. Musibah. Kenapa? Karena satu yang harus ibu catat, terutama dalam dunia pendidikan, Pak. Dalam dunia pendidikan itu ada ujian yang Allah turunkan kepada kita dengan cara yang berbeda. Makanya Bu, lungsur hujan. Kerjalmi anu soleh mah jeung kerjalmi nu iman, da teh masalah. Teh masalah. Begitu lungsur hujan kumaha doana? Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, mudah-mudahan dengan turunnya musibah ini akan menjadikan manfaat bagi kita. Tapi kerjalmi Bu, anu manehna teu iman, teu amal soleh mah, dia tetap akan mengeluh. Naon margina? Keur jelema nu teresep ngaji mah rek dibere hujan rek halodo anger we bakal loba alesan. Kan udah dah ya. Rek hujan, rek teu hujan, jalan. Naon sababna? Hujan Allahumma shayyiban nafi'an. Malahan di Arab Saudi, kalau ada orang ataupun kalau ada hujan, itu berebut, Pak, mencari air hujan itu. Kenapa? Karena bagi mereka air hujan adalah berkah bagi kehidupan dirinya. Begitu teorinya. Ini musibah. Nah, makanya ini yang pertama. Ini saya teraskan dulu Pak nya. Ujian ti Allah teh nya, ujian ti Allah teh nu bakal kena ka urang. Sakali deui urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Pak ayeuna rengsek. Margi wengi diumumkeun aya virus enggal di Prancis namina Delcron. Delcron itu adalah dia hasil perkawinan antara Delta dengan Omicron. Melahirkan seorang anak namanya Delcron. Dan ini dari Prancis katanya. Kalau ada orang Indonesia ke Prancis ada kemungkinan dia ke Indonesia pulang membawa Delcron. Jadi Delta teh virus nu kapati payun, virus nu kamari 2022 namina Omicron. Kawin boga budak namina Delcron. Urang doakeun we cing sakinah mawadah warahmah. Udah kumaha nya? Udah gitu Bu. Saya maaf ya, saya belajar virus itu di Thailand, Pak. Saya belajar virus di Thailand. Begini Bu, virus mah tong dibawa tegang. Lamun dibawa tegang, milu tegang, Pak. Lamun dibawa rilek, milu rilek di virus mah. Sok geura 5 sasi kapengker. Da tarargan jalmi, mata jalmi cing garungkel. Cinggarong lepak aduh kamari jebret naon margina dan dijanak tegang jalmina. Coba dicanak santai geura. Santai gitu Pak. Dan dia santai. Kenapa? Karena sifat virus itu dia tergantung dari ataupun pikiran. Sifat virus itu. Makanya ibu bapaknya insya Allah sok ibu lamun enak sarantai, bapak sarantai virus ge Bu melandai begitu. Tapi lamun urang tegang, virus milu tegang. Tinggal kusim guring di dia terus sarantai. Tinggal maskerna gitu terus pabelit anu dina beuheung. Aya nu nolol irungna, aya nu ngagantung dina ceulit ku pakana karu atuh Pak. Mata virus lagi lieureun dan ningali masker lagi di mana wae atuh. Nya, dan kan sisik virus tadi teh ibu cing puguh atuh erek di daripada di masker moal. Nya nolol irung karena naon atuh ibunya. Di standar puskesmas henteu ieu teh Bu, Satgas Covid henteu. Nya, makanya bikin santai aja. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, ibu, bapak, semua yang Allah turunkan musibah ini pada prinsipnya adalah untuk menguji kita sampai berapa kita lebih dekat dengan Allah dan berapa kita lebih jauh dengan Allah. Nah itu yang pertama namanya musibah. Ya sekali lagi musibah ini datang ma asaba min musibatin, ujian ini biidnillah, kecuali dengan izin Allah. Punten Pak, diantawis punten, diantawis cara Allah ngijabah doa urang, diantawisna di mana urang nu kena anu tadina bade kena musibah teu janten. Contoh kamari, seueur jalmi nu positif, tapi urang disweb henteu. Tah eta teh buat hasil doa ti urang.
Diijabah. Kenapa? Karena kita tidak kena musibah itu. Yang lain pada kena, ternyata kita tidak kena. Kemarin saya dari Pangandaran 3 hari Bu. Ternyata di Pangandaran metat jelema. Tadi narik ningali laut, ada pek teng ningali jelema. Liur ku jelema ningali teh. Saya ngaji di sana beberapa titik di Pangandaran. Saya melihat bahagia sekali Pak orang-orang. Bararungan. Jami bararungan, salah leger katingali. Da jami man mun di bawah piknik sok bunga jami. Tinggal di bencana piknik mana beda banget lagi glowing. Ya, tapi lamun tara piknik sok ngagulawi. Mata kusip diperhatoskeun nya. Panian aya hadis saur Nabi, la yabullana fil ba'idaim. Tidak boleh kencing di air yang diam. Itu menunjukkan bahwa kalau orang diam, itu virus itu cepat akan bereaksi. Tapi kalau orang dia itu bergerak, virus itu akan sulit bereaksi kepada dirinya. Mata jalmi mah kedah kitu eta. Ngarah sehat sakitu. Tong cicing jalmi mah ngarah sehat sakitu. Lamun cicing cik Nabi ge eta mah sumber penyakit. Nya, mata murang kali kamari, punten nya. Murang kali kamari daring. Sakolana daring dan poe jajan cilok tatap muka jeung tukang cilok. Nya, jajan sosis papangi jeung tukang sosis, ari jeung guru ulah jeung pasantren, jeung ustad, ari jeung tukang dagang menang papangi. Kenapa? Karena anak ini itu sebetulnya apa? Dia tidak memahami apa yang terjadi di dunia ini. Tidak memahami. So, kamari budak Bu mun ngarariung ngarobrolkeun virus teh. Budak ngarobrolkeun naon? Teu aya sugan. Jangan ujung ngobrol corona malah aya moal. Karena apa? Karena ibu bapak kuncinya tidak setiap musibah itu negatif bagi kita. Ada musibah yang dia jadi positif bagi kita. Makanya begitu turun musibah, Allah kasih doa, Rasul kasih doa, Allahumma azurni wa musibati wa khlufi khairun minha. Mudah-mudahan rengse ayeuna bulan Ramadan ayeuna insyaallah Pak Bu ayeuna urang bakal kenging anu pangsaena ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, ada yang disebut dengan fitnah. Fitnah ini adalah apa? Ujian dari Allah tapi direncanakan oleh kita karena kita mengundang. Nah, lamun ujian ti Allah tapi ku urang direncanakeun ku sabab urang ngundang eta disebut fitnah. Kenapa Bapak Ibu disebut fitnah? Contoh begini ya. Contoh begini. Saya Bu ditanya tadi lagi seminar pagi-pagi, Pak Ustadz, katanya susah mana ngurus anak perempuan dengan ngurus anak laki-laki. Saya menjawab mahal keneh ngurus budak awewe tibatan ngurus budak lalaki. Apa teorinya? Begini Bu ya. Dia kan tanya pada saya, Ustadz, susah mana ngurus budak awewe, ngadidik budak awewe jeung ngurus budak lalaki. Kata saya, mahal keneh budak awewe. Budak awewe mah mahal, Pak. Punten, Bu, lamun urang gaduh murang kali istri geus rada dewasa, sok tinggal modalna leuwih gede jeung budak lalaki. Da si bukuring gaduh murang kali istri 3 atuh. Di kamarna teh matet atuh, Bu. Aya naon tinggal aya balur kulit, aya balur pipi, aya balur tarang, aya keur suku, da pabeulit atuh. Budak lalaki mah tinggal tarang make handbody, ku minyak jalan tah we dibalur. Nya. Naon sababna simpel. Ya, jadi anu hese mah lain masalah hese jeung mudahna, ngurus murang kali mah. Mahal jeung teh mahalna. Mun ibu loba budak awe mahal geura sok. Kenapa? Karena murang kali istri mah wah ningali punten nya Bu. Pemper dan sampai kalau dia sudah menstruasi, dia sudah pikir atau sudah apa? Sudah beli ini. Udah kawewe. Tinggal di dangdana. Mata si mun tinggal di kamar teh. Murang kali isi eta met kabehadana. Aksesoris naon we aya. Da budak lalaki mah calana ge sakapeung pabeulit pahili jeung sim kuring geura. Calana dalam Pak, sakapeung ku budak geura, kapeung ku sim kuring geura. Aya budak awewe mah teu bisa, jeung indungna kudu bisa, jeung adina kudu bisa, jeung lancekna kudu bisa. Jadi anu mahal mah ngurus budak awewe Pak. Tapi hese jeung teu ngadidik budak mah sami sadayana ge. Ngan budak awewe mah leuwih mahal. Karena apa? Karena perempuan ini adalah apa? Mahkota, dia mutiara. Makanya ibu, fitnah adalah ujian dari Allah. Maka anak akan menjadi fitnah bagi kita. Quran menyebutkan innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kenapa? Ujian yang dibikin oleh kita. Bongana, da urang hayang boga budak, wayahna bakal diuji ku budak. Ya. Lieur usaha senabdi kupun anak, teu ari geus usaha tuh. Ya, da bongana urang dijieun ari geus dijieun lieur.
Ya, cek budak teh nah atuh bet hayang abdi keluar. Apal mamah lieur mah abdi mah keluar. Coba Bu punten, tinggal Pak bisi teh percanten kapungkur Bu murang kapungkur sepuh kapungkur murang kali 18, 15 da teh lieur atuh Pak urus budak. Aslina kageroh dalares kageroh budak teh atuh 18 15 gitu. Jeung kasepuh kapungkur mata miluan seminar anak atuh. Teu miluan seminar anak tapi budak balalagur. Akhirnya mah tinggal Bu seminar unggal minggu budak nya seminar anak ilmuna bapana tapi budak tinggal di ayeuna naon margina pola pikir fitnah dari Allah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala karena orang tua dulu punya prinsip begini loba budak loba rezeki mata aya istilah kieu jang lamun nyen imah gedean pantona bisi loba budak loba rezeki eta teu sepuh Pak ayeuna mah murang kali karek dua jauh kieu tong lobatin budak lieur cana naon geus lieur mata budak nu katilu teh dina beuteung indungna teh lololana kieu. Naon sababna teh ningali teh. Naon mak bade moal ya abisna lieur wae cenah tuh. Akhirnya apa? Anak yang ketiga disesar. Kalau sudah disesar tidak lebih dari lebih dari 3 anak. Ini sebagai apa? Tuh walau teh diuji. Bongana urang boga budak. Ya, lamun bapak ibu teu siap wayahna. Makanya Allah menyebutkan dalam Quran anak dengan harta selalu digandengkan oleh Allah. Innama amwalukum wa auladukum. Innamal mal wal banun. Semua itu digandengkan anak dengan harta. Kenapa? Karena anak dan harta fitnah bagi kita, ujian bagi kita. Sok bade kumaha Bu ayeuna Pak? Urang gaduh mobil ujian ti Allah kan. Ya, dipakai naon lolobana mobil urang. Ya, urang gaduh motor, seuseurna dianggo naon? Seuseurna motor urang teh dipake ibadah atawa lain. Makanya saya menyimpulkan Pak, anak dengan motor sami, nu ngabedakeunana ngurus motor jeung ngurus mobil mah ka dieu pahalana, ngurus budak mah engke bakal ngadoakeun urang di mana urang engke dijait ku Allah di yaumul kiamah. Kitu da sarua keneh mata ku digandengkeun ge innama amwalukum wa auladukum fitnah. Jadi ujian karena diciptakan oleh kita. Punten banyak kurang contohan Bu, ngarah gampil. Tinggal apa? Lamun bapak ningali ibu sholat berjamaah, mun pang payuna teh pasti aki-aki hunggul. Nya 50 tahun kaluhur, tinggal di masjid. Keur ngukur dunia pendidikan. Aki-aki ngajejer teh Pak. 50 tahun kaluhur. Oke. Mulai sab kadua mulai rada ngarora 50-an. Nya 40-an budak SD gitu. Dan saya sudah meriset mudahkali SMP SMA dina sholat berjamaah leungit sok ka mana lamun di pasantren mah teh masalah tapi di lembur sok tinggal ibu lamun di lembur aya masjid anu berjamaah teh hiji aki-aki dua rada kolot saeutik tilu kadinya barudak receh budak SD receh kadituna da teu aya budak SMP SMA. Kenapa? Karena ada pendidikan yang ternyata jebol di mana SMP SMA itu tidak terkontrol oleh kita karena ibu bapak terlalu fokus untuk meleskan anak di dunia pendidikan akademisi. Budak SD itu ibu, uih sekolah dititah ngaji, budak SMA mah henteu, budak SMP. Jung we lah senanaon mending cing les we. Artinya apa? Lihat di masjid. Makanya di Madinah itu mendiagnos atau di Madinah untuk melihat kondisi masjid, lihat aja anak-anaknya banyak tidak. Matak saur Umar bin Khattab, lamun masjid geus teu kadenge sora budak, eta teh berarti tere kiamat. Di antara ciri kiamat apa? Apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak. Matak pula lamun di masjid recet kene suara budak dilakene kiamat sakitu we. Bising kaya usah nerangkeun kiamat sudah dekat asupkeun budak ka jero sok. Lila deui eta teh. Ya, ukurannya apa? Ya emang ukurannya anak. Dan itu kalau saya ataupun saya tidak menjamin kalau seandainya anak-anak SD sudah tidak ada, suara budak di masjid terus ayam. Suara budak makan receh di masjid. Beda jeung suara aki-aki. Lamun aki-aki ngumpul di masjid suara lain receh, naon? Batuk. Ya, paling dia batu. Kan orang berlewas atuh lamun di jero masjid baratuk kabehanana. Ya, tapi begitu ada suara anak, recet, itu berarti apa? Inilah bu fitnah. Ibu bapak punten, hati-hati
dengan anak SMP dan SMA karena ini adalah masa transisi dia yang dia kecenderungan mengikuti alur kehidupannya dibandingkan dengan alur kehidupan yang diinginkan oleh orang tuanya. Makanya ini bagaimana Pak membuat pola di satu kampung bahwa ternyata anak SMP SMA itu harus ada dan dia harus giat itu harus dibangun sekali. Ini saya khawatir betul Pak, saya khawatir. Musim kuring di Indonesia seberapa masjid, ratusan masjid dilihat hampir semua sholat berjamaah kondisinya seperti itu. Ini fitnah dari Allah, ya ujian juga diberikan fitnah kita, yaitu ibu bapak ujian yang direncanakan itu namanya fitnah. Yang ketiga, ya yang ketiga ada ujian yang ketiga itu namanya bala, ya. Wa ini berkata Ibrahimu Rabb atau Ibrahim Rabbuhu bi kalimatin fa'atammahunna. Kalau ujian yang disebut dengan bala itu disebut dengan ujian kehidupan. Nah, ini bakal banyak variasinya. Nu ieu mah Pak, nu ieu mah variasina seueur. Kenapa? Karena ujian yang disebut dengan bala itu oleh Allah akan berikan satu, ujian dari istri, dua, ujian dari suami, tiga, ujian dari anak, empat, ujian dari harta, lima, ujian dari kesehatan. Itu namanya bala. Itu bala. Punten Bapak Ibu, sadayana bakal kena. Maaf Bu, barusan saya ditelepon tadi malam karena ada jamaah mau ceramah nikah hari Minggu besok. Itu ternyata dibatalin karena apa Bapak Ibu? Karena si calon suaminya mengundurkan diri hari Senin. Hari Senin. Ustad, punten senang kanggo dinten enjing teu cios naos teh. Nah aya naon? Pangantena teu cios. Luas musim kuring. Teu cios kumaha? Mohon cenah calon pangantena mundur. Nah mundur kunaon? Mohon cenah luka cenah Ustad disusul ke si pabegetna teh. Kitu we cenah eueuh asat. Padahal tos ngadamel kueh, tos pinuh di bumi teh atuh. Keler tos pinuh sadayana. Undangan tos ka mana atuh. Tos nyewa lebe, NA-na ge tos lungsun. Ternyata calon suaminya yang laki-laki mundur. Awas nih, Pak ini namanya ibtala Bu, ujian. Mana calon pengantin istrina sih? Telepon ke simpul, Pak Ustaz nuju di rumah sakit jiwa. Ya Allah. Nah, kunaon? Dah langsung begitu calon gena mundur, langsung jol ulang-ulang, jol cirinya lira. Ya Allah, ieu jalmi dolim luar biasa. Tepangan Pak musim kuring. Da keukeuh yang dilomok. Panglomokkeun Ustaz dilomok. Obrol. Budak teh kieu we ceuleup. Ya kabayang ku ibu tuh saminggu rek nikah, mundur lalakina kabayang teh. Ya. Upami Pak mundur sabab kacilakaan sapertos anu kamari di Garut nya. Eta mah bade dugi pisan 2 kilo. Mobilna teh kosewat. Kosewat jeung pangantena. Ya pupus jeung pangantena. Eta mah bade ijab kabul baki deui ketemu. Kene da ti kosewat. Ieu mah kabayang ku ibu lalakina ada tidak meninggal dan itu ternyata memutuskan setelah keluar NA. Si murah kali isi ulang-ulang lagi. Udah tadi musim kuring ke dia. Neh, kade geulis. Calik di sini. Calik di dia. Calik we Pak. Kalau musim kuring. Kina teh tos gitu dah. Poe mana. Neng. Kade geulis. Murang kali kade geulis Pak. Ya laki dua hayang naonnya. Lamun urang teh apal kana takdir sigana kumaha nya. Ngobrol. Jawabannya teh kieu Bu. Pak Ustaz, apa yang salah dalam hidup saya? Nah, yang salah dalam hidup saya apa katanya? Kenapa Allah kasih ini pada saya? Budak jo sadar Bu, dilongok si Bu. Tadina mah budak teh lu halo we kitu. Ya mi depresi kabayang tuh. Pak Ustaz, salah saya apa? Kenapa Allah kasih ini pada saya katanya? Tega Allah katanya. Kok dia tidak jadi jodoh dengan saya? Sim kuring dipelong budak. Neng,
Dangukeun ustadnya. Ieu mah bade didangukeun bade moal. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Lamun cek urang alus tapi saur Allah teu sae, tuturkeun ka hayang Allah. Mulai si budak. Jogi Pak. Kitu Pak Ustaz. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Lamun cek urang goreng tapi saur Allah sae, tuturkeun ka hayang Allah. Mulai si budak lagi. Mana teh cucu dia Pak, cirik ti dia, ciramah itu. Ieu mah asli ibu lain bohong simpul. Ciramah itu. Ustaz. Allah mohon dalamun Allah teu nginginkeun kieu buating neng lamun geus rumah tangga buating ruksak kula laki eta. Allah mah nyaah ieu naon sababna ngahaja teu dijodohkeun teh sabab lamun neng dijodohkeun heula buating neng bakal leuwih nyeri hate tibatan ayeuna. Mulai jadi si budak teh apa meureun banyak aya nu ngabejaan gitu nya rek gabruk-gabruk ke simpul kieu nya nah apaleun ustad gitu nah apaleun ustad mata pikiran budak teh nya nek ulah gabruk ieu mah ustad lucu sih pikiran budak bakat gua ya jadi gimana udah aja besok neng syukuran aja. Jadi aja besok syukurannya bagikeun sing teh aparat anu keur nu hajat sok sana taruang jamaah sadaya syukuran naon Ustaz syukuran teu jadi kawin sakitu teh naon sakitu oh gitu Pak Ustaz nuhun sok kaluar dicanak jumaah kamari di rumah sakit jiwa alhamdulillah jadi jami kudu ditah tinggal ujian depan nu kieu disebutna ibtala diuji ku Allah cana naon budak geus kitu buating ieu teh lamun kawin buating ieu teh rumah tanggana kumaha ku Allah teh ngahaja we ti ayeuna keneh ieu budak teh tapi carana diuji heula ngan bakal nyalametkeun dirina hiji dapat kasus nu kadua aya ibu-ibu joruah riwih lebet ka tempat konsultasi simpul si ibu jawab ieu teuingan alok mah gitu. Teuingan alok mah. Naon itu teuingan sih hareupeun simpul. Wah alok mah tega Ustaz. Ka abdi cenah maknya. Naon ibu teh aya naon? Ka budak habis 2 tahun geus dicokot. Keur memeujeuhna budak kerek geusna leupas men. Kerek budak teh keur acolong-acolongan cenah. Ku alok dicokot deui padahal engke heula we cenah. Ibu urang kalina pupus 2 tahun. Teuingan. Mun arek geus bapana geus kolot kitu. Ibu cari atuh sok cari. Eta kikiran Pak. Si ibu kikituan deh. Lulumpangan di tempat di eta di klinik kayak gituan. Kunaon sih ibu-ibu. Oh, murang kalihna iswa 2 tahun pupus. Panas demam kejang pupus murang kalihna teh. Wah, eta Ustaz sabingon ieu pun bojo. Kieu we ruah riwih nyebutkeun Allah teh teu nya Allah teh teu nya teh nya ieu dibtala teh Pak cari di dieu tong kikian we sing nulieun cicing berangkat si ibu teh cari we kieu ibu teh kunaon anak bet dicanak heula ku Allah cenah keur memeujeuhna usad padang kedeui we kitu ibu cing Ibu Allah teh nyaheun, kita bu awas kudu diajar ini dalam apa. Terkadang ini terjadi pada orang tua, suatu saat akan terjadi pada kehidupan kita. Model ayat jami ngantunkeun, kade bu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngadenge innalillahi wa inna ilaihi rajiun, eta teh buat teuing sora nu eta teh bakal kaluar teh ti imah nu aya di urang. Kamari mah mungkin wae ti bumi batur. Innalillahi teh ngumumkeun di masjid teh bumi batur engke mah hiji waktu innalillahi teh ngumumkeun teh ti imah urang. Ibu cari sih. Kunaon Ustaz Allah sanateunya ka abdi cenah bet ditinggalkeun urang kali keur memeujeuhna cenah bet ngantunkeun. Ibu kieu Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah menyampaikan seperti ini. Maaf ya kata Rasulullah lamun aya budak ku Allah dicanak lain dina waktuna keur dewasa
Matak eta jadi cengcrengan. Hiji waktu buating ieu budak lamun dewasa diurus ku urang. Ieu teh budak teh buating pidorakaeun bisi anjeun teu sanggup ngurusna, maka kaula dicokot di ayeuna keneh. Beres Pak kitu. Kartos Bu. Sokra. Asa itu dari mana itu? Asa itu Pak dari mana? Sabab naon? Lamun kurang teu ditarima ku kaimanan, urang bakal protes ka Allah. Beres we. Ibu buating ieu teh budak lamun depikeun ka dewasa, bapak jeung ibu teu sanggup ngurus ieu budak. Mata kalau apaleun moal sanggupkeun ieu kolotna dicabut we ti ayeuna keneh keur leutik keneh. Tapi lamun sanggup mah ku Allah di dewasa. Ini betala nu kahiji tantangan ti budak. Ujian ti murangka. Ujian tina jodoh. Itu diuji ku Allah. Oh, ibu ge sami da bakal kaalaman ieu teh kusadayana idibtala mah. Matak di Al-Qur'ana wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Sadayana bakalkeun kalebet urang. Punten lamun batur ngantunkeun urang ge bakal tong boro-boro urang nabi wae disuunkeun ku Allah. Jadi lamun aya nu maot teh sigalin keur urang hiji waktu mah kageuna ka urang duka ira. Matak idibtala di dieu disebutkan. Wa idibtala hiji budak, dua jodoh, nu katilu naon pasangan. Nabi Nuh diuji ku saha? Ku bojona. Nabi Lut diuji ku saha? Ku budak jeung bojona. Daroraka ka Nabi Nuh Pak, daroraka ka Nabi Lut tingali ku bojona sanes ku batur. Bojona Nabi Nuh nyembah Allah, bojona bu lain. Nabi Lut, sok Nabi Lut teh ulah kieu, bojona nu ngalakukeun pelanggaran. Kenapa? Diuji. Urang geus sakapeung banyak ujian berat di saha ti bojo. Ibu ujian abot di saha? Ti caroge, nu caket da. Nu pangremenna ujian berarti nu caket anu pagiling gisik. Nya, nu paling gisik urang. Dugikeun ka aya jalmi, nepikeun ka teu tiasa unggal ningali bojona migren. Aya bojona jo nyeri sirah. Bojona ngaleos, jo damang we nyeri sirahna. Enggak naon eta mah ditaroskeun hasilna unggal aya duka usada unggal aya pun bojo jo nyeri sirah abdi maksud. Pun bojo ngaliwat jo damang we. Atuh mun kitu mah atuh saya sing teuneun atuh bojona di luar. Nya ulah papangi. Oh, ternyata trauma. Suaminya trauma oleh istri. Kapan dia itu terjadi? Ketika dia ke Bogor. Di Bogor di sana kaondangan. Ku carogena di canak di ondangan. Rek tuang sagala ku bojona sagala dicarek. Temenan asam urat. Rek ngeduki temenan bisi diabet. Rek ngeduki temenan tungtuna di ondangan jauh-jauh di Bogor dahar jeung kecap. Dicocolan ku bonteng. Pulang dari sana. Akhirnya apa? Kemudian ditensi darahnya suaminya 180/120 dicarekan ku bojona. Ari bapak sakitu di ondangan teu daharna naon tensina neumi tinggi. Ari bapak kunaon? Salakina ngajawab. Sagala dicarek ku maneh. Jadi we darah naik. Nya, jadi tidinya trauma we Pak. Ari we pernah jeung bojona, aya bojona jauh migren we. Simpen we bojona teh di ibuna damang we. Balik deui migren deui we. Tah ieu diuji ku Allah. Awas mu diuji ku Allah. Dua, aya penak jeung carogena. Unggal aya carogena euram. Talojo carogena kitu we eta mah. Lamun carogena uih kana motor geus kadenge motorna teh can teping geus teuram. Gitu. Ari mama kunaon aya bapak teh eureun wae. Oh, ternyata dia juga fobia, Pak. Dia trauma. Jadi asam lambung naik. Sabab naon? Anjeuna trauma, anjeuna fobia, nuju bobo sasimut jeung salakina sok hitut di jero. Jadi tidinya jo langsung we trauma. Abdi mun cenah mun aya pun anjeun usan sok abdi mah sok teurah we cenah. Eta tidinya. Jadi mun aya anu tadina hoyong romantis. Aya anu tadina hoyong romantis tidur satu selimut ari teh meureun lalaki mah kitu Bu. Awas punten nya hasil riset internasional dalam dunia medis
Laki-laki itu kalau semakin tua, suami itu semakin tua, itu kalau dia itu kentut itu di depan istri itu menunjukkan dia sudah lelah berkeluarga. Naon margina da pamegat mah beuki kolot teh beuki nurun penciumanana, lamun istri mah beuki kolot teh beuki tajam penciumannya. Mata cek ibu dekir sieun semeuni bau kan moal baueun salaki mah. Da turun penciumanana. Dugikeun kaki itu sebetulnya Pak ujian teh hareteng tapi jadi masalah sampai si ibu ini usah abi mah teh tias. Ieu teh Bu punten, cim kuring ngobrolkeun kieu teh ieu teh jamina teh araraya. Cara raya dah tidak sih mungkin muka konsultasi atuh anu kieu urang Depok mah anu kieu Pak Ustaz saya tidak bahagia suami saya gajinya 58 juta masuk ke rekening saya semuanya tapi saya tidak bahagia karena saya tidak pernah diusap oleh suami saya dia anu kieu tara diusap gajinya gede urang soreang beda deh usah alhamdulillah abdi mah cenah ku caroge abdi haben we diusapan antara boga duit tuh aya. Jadi itu sebetulnya mah komplit jelema teh Pak. Di alam dunia teh aya we nu kieu teh nya. Jadi nah inilah menariknya. Ide betala Ibrahim. Diuji ku Allah. Nya, ibu ku caroge, bapak ku bojo, sadayana murang kali. Nabi Ibrahim diuji ku sabu. Murang kalihna, pi orang dipencit ku Allah. Pada waktu Nabi Ibrahim bermimpi untuk menyembelih anaknya Ismail, wa idh betala Ibrahim diuji ku Allah, golerkeun jang wengi bapa ngimpen pikeun mincet hidup cing kumaha numutkeun anjeun. Hebat Pak. Nabi Ismail ngawalerna, ya abati wahai bapakku, tidak perlu khawatir. Bab alma tu'mar satajiduni insyaallah minasyabirin. Goler we Ismail cek Allah tos udah teu kudu jadi dipencitna ganti ku doma diuji ku Allah punten Pak urang mah boro-boro budak digolerkeun rek dipencit cacakan dititah salat wae ka urang teh ieu teh ngoprok kesak sakapeung mah mudang kali urang teh ngujina luar biasa kunci satu anak bager bojo soleha caroge soleh diuji nomor 4 nah diriwit Nabi Ibrahim Nabi Ayub tinggal sabaraha tahun teu damang 7 tahun hampir-hampiran bade cerai sabab ku Allah diuji teu damang 7 tahun hidup ripek di dinya diurus diusapan ku bojona dilalila bojona kesal akhirnya dia hampir minta cerai kepada Nabi Ibrahim atau kepada Nabi Ayub untung kata Allah tidak jadi kenapa karena Nabi Ayub bernadar kalau ternyata dia itu jadi maka dia akan terjadi seperti ini itu Nabi Ayub 7 tahun teu damang Pak Nabi Ayub mah Bu tinggal putrana ngantunkeun putrana 12 dina sadina hartana seep kaduru teu damang 7 tahun bojona hampir-hampiran nyukeun cerai moal kuat urang Nabi Ayub mah dina sadinten eta teh Pak urang mah dituntut wae ku Allah kapeung teu kuat diuji nu kitu Nabi Ibrahim juga diuji Rasulullah tahu Rasul diuji oleh Allah apa? Hampir semua anak-anaknya meninggal sebelum Rasulullah wafat. Dan hanya satu anaknya yang meninggal setelah Rasul. Itu pun tidak lama 3 bulan setelah Rasul yaitu Siti Fatimah. Sadayana putra Rasul mah pupus sakeacan Rasulullah. Wa idin tala. Tuh tinggal ririwin ayahnya urang ningali salaki batur maresep sehat. Ningali salaki di bumi gular-goler ujian teteh idi betala bapak ge kadang sok itu ningali bojo batur mah Pak acolok-acolokan resep nggak isuk-isuk bojo urang mah Pak nya aya bojo aya diuji ku Allah teh cicing ada dari riwit bojo diuji ku Allah kita kesehatan tuh beres ieu sehat murangkali saroleh bojo soleha caroge soleh sehat diuji ku Allah nu kalima naon ekonomi tara boga duit eta dikersakeun ku Allah hirupna teh ngan sederhana kitu we koreh-koreh cok tapi dikersakeun ku Allah teh budak teh pun dibalageun bojona bager carogena bager ngan sakit we ku Allah diuji tara boga duit
Unggalah yang ngabaso salakina teh adan. Dah soleh teh apaan salakina. Pak, mama hayang baso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Mama teh cenah hayang kali-kali atuh cenah ka Alfamart. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, siapa adan wae da bapak teh lain teh hayang mere atuh da. Wah, Allah teh dibere sakieu, diuji, Pak. Saya ketemu dengan orang yang dia anaknya 5, balalager, bayi miskin, tuangna koreh-koreh cok, bojona bager, carogena bager, ngan anjeuna ekonomina lemah sekali. Tah Allah adilnya. Wa idi betala Ibrahim bi kalimatin. Tapi tugas urang naon? Cek Allah fa'atamma kunna wa yahna we setiap ujian selesaikan ngarah urang pengen nilai di Allah. 10 pertanyaan kudu dijawab kabehanana. Naon sababna ngarah aya nilai di Allah. 10 ujian dari Allah jawab kabehanana ngarah urang pengen nilai di Allah. Fa'atamma kunna wa idi betala. Ini namanya ibtala. Yang kelima ada ujian yang kelima namanya wabah. Wabah ini adalah ujian yang merata seluruh manusia kena. Dan hari ini ataupun 2 tahun ke belakang kita diberikan ujian yang sama. Semua manusia kena. Sadayana, Bu. Tinggal bisi ibu tebak jantan lain di Indonesia unggul covid deh ya kadayana sadunya gedingan walau diuji tuh nya ibu sholat kamari tinggalnya lebaran 2 tahun sholat kumaha kamari masa salaman kieu sadayana tah nya salam covid karena ieu kamari mah nya padahal sahur Nabi salam teh kudu kieu cenah sabab lamun salam ditewak panangan eta teh bakal ngahampura dosa jami hatta yaqtariko sampai dia melepaskan tangannya kamari mah dikieu salam naon sababna diuji ku Allah aya ujian dari Allah idi tala muka 2 muka 5 wabah terakhir disim kuring Allah uji urang anu terakhir murang kali urang keur uji mental jeung intelektual namina imtihan. Nah, ieu kanggo ayeuna ibunya kayak murang kali tinggal bakal tampil dina panggung. Da panggungna mah teu sabaraha. Gampil. Panggung segede kieu teu kudu ngabiaya, teu kudu biaya badan teu. Ku sajalmi ge kabiayaan. Tapi da sanes panggung nu ieu nu pokona mah sanes. Tinggal murang kali urang. Lamun budak geus bisa naik ka jero ka luhur, terus budak geus bisa maca jeung mraktekkeun hasil diajarna, berarti ujianna lulus, pinter jeung bodoh nomor 2. Nomor 2. Sabab uji mental di uji mental di kade sanes urang mata tadi simpulin di awal lalajoanan budak. Asina da geus apal natarina di atas. Da geus apal puisina eta beda di imah jeung di ditu. Beda sim kuring pelaku Bu imtihan kapung. Eta teh ni atoh teh naon nu lalajo sa RW sadayana sa desa lalajoana. Paragi maca naon kul a'udzu birabbinas. Padahal di imah geus lancar eta teh tapi naik ka luhur bakal beda. Ada 3 yang ibu harus nilai nanti dari anak kita. Saya pun punya pesantren. Ketika menampilkan anak-anak di panggung, ibu bapak sebagai orang tua nilai anak kita dari 3 aspek. Ya, imtihan ini kayak ditinggal di situ. Ya. Pongi keun nudang dan kieu keun budak teh. Atoh eta banja ngabela teh sare di kamari. Aya nu can sare di kaina ngadaguan ke peuting teh. Haban we jajan. Aya nu budak haban we kiih rek tampilan can kiihna geus 8 kali. Nya, keun beos, keun senang ngaluarkeun racun eta teh Bu. Da nu ngahaja mah hoyong kiih budak hese. Keun we tinggal kitu. Budak teh tinggal. 3 nu kudu ditilai ku bapak ku ibu. Sanes ku ustad da ustad mah apaleun. Ieu budak teh kamampuan di mana? 1 adalah apa? Tilai anak itu apakah dia ibu lihat dia kuat tidak attitude-nya.
Itu teh kepercayaan dirinya ada nggak? Ngali ku budak udah kabin eraan di luhur teh. Bakal kurang katingal. Dan ibu tidak perlu khawatir, ya, tidak perlu khawatir. Dia bisa ditampilkan ranking kahiji. Saya maaf, di antara yang memberlakukan beda dengan sekolah lain adalah apa? Simkuring mah anu diberi hadiah teh ranking kabocor. Inilah murid terbelah di kelas ini. Naon sababna? Aya ranking kahiji teh ku sabab aya ranking nu kaocok. Matak diberi hadiah nu kaocok. Nah, lamun anu ranking kahiji we diberi hadiah biasa eta mah ulah sakola. Cok di mana aya sakola anu ranking kaocok diberi hadiah? Moal aya. Nah, karena jasa dia ada ranking pertama. Jelema pinter teh ku sabab aya nu bodoh. Cobi ayeuna kabehanana pinter sakelas. Da lieur pa rankingna milihna sok. Udah banyak ranking hiji kabehanana nya. Mata anu ranking 20, ranking 30, ranking 15 keun we da pareas. Yang penting lihat attitude. Apa? Dia ada enggak nilai-nilai yang ibu bisa beli? Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, empoweringnya. Apa empowering teh? Kelebihan dia apa? Tong ditinggali kurang nah. Tong ditinggali kurang nah budak. Mata ibu punten nya anu kantos ngupingkeun ceramah simkuring. Lamun budak ayeuna nilai matematikana 5 tong dileskeun tong. 4 bahasa Inggrisna tong dileskeun. Anu dileskeun manu mana? Anu pelajaran anu badat nilaina. Si budak teh bahasa Arabna salapan, leskeun bahasa Arabna. Saur Ali bin Abi Thalib, jangan ajarkan burung berenang, tapi ajarkan burung terbang. Ku ibu dileskeun ku bapak pelajaran nu beureum. Engke anu heda anu habe anu hebatna bakal ngelelep sababna maksa budak nu beureum ngarahejo. Udah kata Ali, suruh terbang burung itu, jangan suruh berenang. Tinggali budak dina rapot ieu. Mana nu nilai alusna eta leskeun ngaran budak hebat. Tong dileskeun anu beureumna entong. Ieu mah 4 matematika les, bahasa Inggris 3 les, kabehanana beureum. Nah, atuh nya nya lieur kana otakna atuh. Les kana 9. Oh, Dek, itu yang 9 apa? Pelajaran ini Pak, katanya biologi. Sok leskeun biologi, budak dipintereun Pak. Bahasa Inggrisnya salapan, leskeun bahasa Inggris, budak juga jadi guru bahasa Inggris. Karena yang kedua adalah empowering. Ibu lihat apa kelebihannya. Jangan melihat kelemahannya. Ya, entong ningali naon anu gorengna di budak mah. Tingali naon leuwihna budak ngara budak hade teh hasil imtihan teh eta Bapak Ibu. Hasil imtihannya. Tapi eta berat Pak dipraktekeunana. Urang teh anger we ngaleskeun teh du beureum. Nya, malahan aya beureum teh joli amakan. Padahal ada gampil tinggal hideungan atuh. Nya, sok Bu simkuring naros ka bapak ka ibu. Lamun budak tadinya ranking 2 jadi 5, naik turun. Budak tidak ranking 2 jadi 5, naik turun. Naik. Nang ku ibu disebut turun. Mata pas saya jeung budak, cek budak naon? Ilmu matematika sadunya moal aya ti 2 jadi 5 turun. Kabehanana ge naik. Eta bedanya. Kenapa? Empowering. Lihat mana. Yang terakhir, ibu bapak harus menjadi seorang coaching. Apa? Jadi pelatih. Tinggal pelatih sakapun itu bisa membang, tapi pintar ngaracik di dalam. Iya kadia, iya kadia, iya kadia. Menembak kudu kieu. Lamun dia tidak pelatih nama cicing di juru. Di sisi tadi asup kalapang. Ibu juga sama, jadi coaching nanti. Biarkan anak yang tampil, kita jadi coaching di belakang. Bagaimana caranya? Lihat Bu. Iya, ya budak 2 ya. Kurang kali. Budak nomor 1, nomor 2. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? 25. Laras atau lepat? Laras. Nu ieu nya jawab. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? Budak 2 enggak jawab 10. Ini betul atau salah? Nah, justru nu ieu budak pintar, nu ieu budak cerdas. Nu ieu budak mah cerdas ieu. Lamun budak ieu ngajawab 5 kali 5 10, ieu budak cerdas ieu. Nu ieu mah pintar.
5 kali 5 25. Nu ieu mah cerdas. Pan tadi ibu kieu jawab 5 kali 5 sabaraha? 25. Jang jawab 5 kali 5 sabaraha? 10. Kumaha manehna we ngajawab sabaraha ge? Da urang mah teu bisa teu nitah ngajawab numutkeun ilmuna. Jawab 5 kali 5 sabaraha? 10. Nah abad 10 kumaha abdi we da abdi nu ngajawabnya. Laras tah ieu budak cerdas. Sok sakali deui urang rengsekeun. Ade udah sholat belum? Udah bunda. Belum. Ongko nanya. Kurang dijawab kene encan. Nah tuh hari encan make jeung nanya hari ibu. Ade udah sholat belum? Udah bunda. Encan. Hari ibu. Lamun ibu apa? Nah make jeung nanya. Ya. Udah sholat belum? Ade bunda. Udah bunda. Belum. Udah bunda. Belum. Cenah geus teu katingali basa. Da sholatna di masjid lain di balong. Tuh, jadi we kadinya. Akhirnya pabelit pikiran budak dan pabelit urang. Karena apa? Karena ibu sebetulnya ibu tinggal jadi coaching, bapak tinggal jadi coaching. Bagaimana caranya? Dek, udah sholat belum? Udah bunda. Oke, bunda percaya sama kamu. Si budak lila jujur. Tapi lamun budak terus diinterogasi dia nggak bohong. Da urang nginterogasi we. Encan cenah. Terus encan. Nah, atuh cek budak teh make jeung nanya tuh. Karena apa? Karena kita butuh anak butuh coaching. Imtihan bagi anak, ibu lihat aja 3 poin itu. Karena ini akan berlaku di dunia pendidikan seluruh dunia. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, oke murang kali tonton ku urang, lain ngalalajoanan kasalahanana. Tapi urang hoyong ningal, kumaha murang kali aya hasil tina hasil ngaji. Teu kudu dikeprokan, tapi bere aplaus anu hebat keur murang kali. Hebat dihanap kabehanana diparoto jeung budak bunga da lain nilai tapi keur budak dihargaanana. Saya kira itu ya sore ini saya cukupkan dulu sampai di sini. Mudah-mudahan nanti imtihannya sukses dan anak-anaknya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Orang tuanya menjadi figur yang terbaik, dimudahkan oleh Allah segala macam urusan kita. Saya kira itu aja dah Bu ya. Mohon maaf ini ya, saya tidak akan sampai maghrib karena saya maghrib di Sumedang. Insya Allah kita pandi didoakan kusimkuri sadayana sehat walafiat dihikeun ka dina waktosna Allah mempertemukan kita kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.